Ya Allah. Naha abi teh tara shopping-shopping wae. Ya Allah. Naha abi teh teu beunghar wae. Ya Allah. Naha abi teh lapar wae. Cik barudak. Ulah waka ya Allah ya Allah. Naon atuh? Gawean heula parentah Allah. Naon atuh parentah Allah teh? Heuh sagala kawajibanana. Sagala kawajibanana laksanakeun. Baru didinya mah menta. Da hayoh wae ngonten. Ari ngaji ditaringgalkeun. Sakumaha follower loba oge, sakumaha like loba oge, teu mangpaat barudak euy. Asli teu mangpaat, teu mangpaat dunia akhirat. Soalna anu bermanfaat mah lakukeun sagala kawajibanana. Tah geus didinya geus lakukeun sagala kawajibanana, kakarak didinya mah. Ya Allah, abdi hayang payu ka awewe. Aduh nya. Ya Allah, abdi hayang shopping. Ya Allah, abdi hayang jadi pegawai PNS. Ya Allah, abdi hoyong menang duit anu loba. Ya Allah, abdi hayang menang mobil anu cararantik. Kade sing inget barudak, tong hayoh wae ngonten. Ngaji nomor hiji mah nya. Ngaji da pabatalan kahirupan mah ngaji euy. Urang oge ieu teh hayoh wae ngonten. Ari ngaji tara, sedih asli. Tah urang teh geus batal di aku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh. Sabab ninggalkeun ngaji barudak. Urang baheula ku kolot dicepret suku. Diteangan mah ku indung teh titah naon? Titah ngaji barudak. Da lamun geus ngaji mah.